Aduh, domba teh lintuh jagra euy. Ya emang halus mararabna barudak teh. Apa lo lihat-lihat, bapak lo jago silat. Hop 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 hop, ulah salah cicing. Oke. Loh, Kang, mana domba ya? Galak domba. Bener euy, si Akang mah dombana halus, Kang. Kau ningali jalu ieu mah nabrak. Kocok dombana piaraanana halus. Karya domba Kang. Awas awas ya. Oh, mun miluan atuh nyo daripada nganggur. Kasep. Naik da ngarit-ngarit wae mah nya. Tah sok tumpakan geura. Aing parising euy, duit teu boga ya. Kemana ulun sabatang deui euy, kemana deui neangan duit? Burung euy. Kemana tuh euy? Neangan duit teh. Dah, geuning aya proposal. Oke, ieu sugan lah menang duit lah. Huh? Nyata bismillah lah. Indit. Kayak mirip aing geus ikhtiaran. Dia sok loba jalan lama teh. Tah. Kumpul geuning alhamdulillah. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Karariung ya, sarehat. Apa kan ngariung tadi. Aduh, sehat, sarehat. Aduh. Kan pada acara daripada ngalarojong ya ageng ngalita mah nyaeta malah mangga teh teuing gitu. Mangga saya ayo Pak Ustad buka karya ngabajukeun. Bade ngalarojong, bade ngalarojong. Berarti nuju aya kegiatan urang. Heeh, itu bade acara gitu tah. Ya lah. Sama sakari doanana we. Sasir bae di akang we. Oh, bade nambihan sabaraha bos itu eta mah. Sukses. Nya atuh mi langkung-langkung barokah. 10 juta mah hi. Ih, mangga bae. 1000 we, 1000, 1000. Eh, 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 eh. Ah, ulah sakitu atuh sing gede atuh. Oh, 200 kitu mah nya. Alhamdulillah, jejak Mere, mudah-mudahan. Meni hayang sumbangan. Allah Subhanahu wa taala manglipati jana. Aya dulur euy. Bos, akang lah 200 ribu. Aya ieu. Duit ieu deh. Mere. Sok teu boga. Da ieu mah teu maksa lah. Pami ku nu sanes tiasa gitu ya teh. Mangga, mangga sing bade beas, bade hayam ku beas tiasa. Mangga bade ku hewan. Sedekah mah ku nanaon ge tiasa. Ya siap. Kupon bojo ge tiasa. Oh, ah, eta mah ulah. Ulah. Heuruy, heuruy eta mah. Jangan ya kudu leuwih gede saya mah tingalikeun. Oh, sok diantos. Naon ieu? Teu boga nanaon atuh. Tah, ini kan aya domba ieu. Masih akan kurang mah dibikeun sia. Si akang moal apalin domba manehna urang mah penting mah saleuwih gede we merena. Huh? Ka dieu, ka dieu. Rutim, aduh. Wis, wis, wis. Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo. Lah, domba. Ajo cing ala ala ajo cing. Ajo cing ala ala ajo cing. Ajo cing. Aduh, aduh. Tanggung-tanggung. Mangga kang saya ya. Gila bener ieu teh rek ku domba. Bener mangga sok aduh tanggung apa sate we nya das di ditu mah nya. Yang bener aja. Rugi dong. Alhamdulillah aing mah duit menang, domba menang bisa. Ah, bakalan jual domba na euy lah kurang. Yes. Sakieu mah. Ah. Huh? Alah nih ah. Ari sodakoh kudu jiga kuring. 210.000 kuring mah 3 juta tak ku dombanya. Alah batan banar domba Lain, saya. Si akang oge ku di dinya lah. Kuring teh tadi teh keur moe domba euy. Urang ngampikeun domba bisi kaburu hujan. Oh no. Ai Ai domba nu bieu curiga nu urang euy nu dibikeun Nu di nu si si Buli. Si Buli euy, si Akang. Oh, domba nu si Akang bawa teh nu dibikeun tadi mah. Si Oni jiga Kumaha mun diteang atuh. Aduh, kumaha aing mah makasih Akang bieu dombana dibikeun anu mentaan duit. Ah, aing mah bahaya si Akang lamun apaleun ke geura balik di ka dieu. Kudu kabur ieu mah. Nih. Wah, aing siksa. Teang langsung. Tewak. Oh, siap.